Alur Saremang Nepang deui sareng abdi Rehan sareng abdi Teh Nanda. Ayeuna abdi sareng saderekan bade ngaekspor kaendahan wisata alam meong terang kumaha karangan abdi di ditu. Hayu urang tingali. She expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, every time she closed her eyes. Ayeuna abdi sareng Nanda parbeul daripada ngeuskan panggilan ieu hayu urang. Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies. A dream of paradise, paradise, paradise. Oh, she dreamed of paradise, paradise. Bangkit, ayo keluar. Aduh, Tahan, ada orang tas dugi. Masya Allah, endahna ieu Pangeran, hatur nuhun geus dipaparin sagala rupaning kaindahan. Anu parantos diciptakeun di alam pawenangan ieu. Always listen but I never learn. Should have been hanging on your every word. I was taking you for granted, never realized the danger. And I took too long. And now she's gone. If I only knew right from wrong, she'd be right back in my arms. Nan, pangnyanakeun bendera dina kantong. Oke, sekedap badai milari heula panyangga.
jasa ngadustakeun karyana pangeran. Nyata nyaan bangga hirup di negeri tercinta Indonesia. Indonesia, tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia, kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Sampurasun, tepang deui sareng abdi naleluratinya sareng rekan abdi Kang Rehan. Abdi di dieu bade ngaekspor di lokasi anu aya di sabunderan Gunung Galunggung. Hayu atuh wang tingali we sasarengan. Bahkan melatihku di tempat tinggi tak berpenghuni. Lupakan sejenak masalah duniamu, lembut sang awan kan menyambut. Abdi ayeuna atuh studi di hutan lindung Iis. Hoyong terang kumaha kaayaan alamna. Yuk tingali. Tempat indah yang tak terjamah, hanya adaku dan teman-temanku. Mimpi-mimpi tak seperti ini. Bahagia, bahagiaku cukup sederhana, tak terhingga, sekalipun harta dan tahta tak sanggup membayarnya. Bercanda dan tertawa, berbagi apa saja yang ada, tak terpikir dunia, tak peduli juga apa yang ada di bawah sana. Bahagia, bahagiaku cukup sederhana, tak terhingga, sekalipun harta dan tahta. Bahagia, bahagiaku cukup sederhana, tak terhingga, sekalipun harta dan tahta tak sanggup membayarnya.
sundak hana waras, tan hana sundak tan hana waras, hana mati bulan aya nu sarangna, hana sinar hana sinar. Pejamkan mata jiwa, alam indah menghantar tidurku, memuji karyamu lewat kalimatku. Dengarkanlah puisi alamku, dengarkanlah puisi alamku. Puisi alam. Belum. Deui sareng abdi, Nanda Nuragnya sareng rekan abdi, Kang Rehan, abdi di dieu bade ngaeksplor deui hiji lokasi anu tepatna aya di bundaran Gunung Galunggung. anu masih sabunderan. Abdi ayeuna sareng rekan abdi tos nugi di rekan mereka. Action. Bisa jadi nyana. Betul.